Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi ngawiti isun kalawan nyebut jenengan Allah. Ar-Rahmani kang ulas asih ing dalam dunia lan akhirat. Ar-Rahimi tur kang ulas asih ing dalam akhirat balaka. Nah ayeuna urang asup kana pelajaran anu kagenep. Nyata neraskeun pelajaran anu kalima anu keur kamari. Pelajaran anu kalima anu keur kamari nyata urang ngabahas huruf jar lapad ba, lapad min sareng lapad ila. Nah ayeuna urang neraskeun nyata tina pelajaran kagenep urang bade ngabahas huruf jar lapad pi, lapad an, lapad wawu kosam sareng bakosam. Nah, jadi sing pamudahan video abdi ieu manfaat pikeun sadayana khususna pikeun santri anu nuju belajar kitab amil ieu atanapi nuju belajar ilmu alat. Langsung bae urang belajar nyata urang ayeuna belajar tina murodna atanapi tina penjelasanna. Bismillahirrahmanirrahim. Qauluhu pi utawi ucapan Kiai Musonib 8 pi. Lidorfiati iku kadue paedah wadah. Nah jadi ucapan Kiai Musonib tina lapad fi ieu teh eta paedahna paedah wadah. Nah nu ngaran paedah wadah urang tingali kana contohna mang dipayun. Nahu almalu fil kaisi. Nahu iku sompamana lafad almalu fil kaisi manane almalu utawi harta fil kaisi iku tetep ing dalam kantong. Nah jadi tina lapan fil kaisi ieu pina eta paedah wadah. Nyata dorob. Ayeuna urang tarkib heula mang. Almalu jadi mubtada kudu ropa alamat ropana dhamma dhahir. Fi huruf jar al kaisi majrur. Kudu jar alamat jarna kasra dhahir sajumlah jar majrur talukana kainun maharopa jadi khobaring almalu. Nah jadi tina lapan fil kaisi ti dieu eta tadi paedahna paedah dorob atanapi wadah. Dorfiyahnya wadah. Jadi dorfiyah ti dieu kalimatna kalimat muannas mang. Nah tina lapan fil kaisi apabila huruf jar asup kana kalimat isim maka ngejarkeun kana kalimat isim. Tah apabila makna tidinya iku tetep ing dalem maka jar majrur tidinya ta'alluq kana kainun. Eta ge tergantung tingkah. Lamun tingkahna ropa ta'alluq kana kainun eta tingkah ropa. Lamun tingkah nasab ta'alluqna kana kainan. Lamun tingkah jar ta'alluqna kana kainin. Nah eta tergantung tingkah. Jadi ti dieu tingkahna ropa sebab jadi khobar almalu. Jadi setiap huruf jar asup kana kalimat isim bimakna iku tetep maka jar majrurna ta'alluq kana kainun. Ayeuna urang teraskeun mang. Walil isti'la'i lan kadue paedah luhur. Nah jadi lapan pi ti dieu nu pertami paedah wadah nu kadua nyata paedah luhur. Naon nu ngaran paedah luhur mang? Urang tingali kana contohna. Nahu qaulihi ta'ala wala usollibannakum fi judu'in nahli ay alaihi. Nah, nahu iku saumpamane pangandik nahu qaulihi ta'ala iku saumpamane panggandika Allah taala. Ing lapad wala usollibannakum fi judu'in nahli. Manane wala usollibannakum lan yakti manjar temen isun ing sira kabeh fi judu'in nahli ing dalem dopang korma ay alaihi ieu tafsiran mang. Ay alaihi ing atas tegese ing atase dopang korma. Nah jadi tina lapan pi judu'i ti dieu eta manana ing dalam dopang korma. Jadi dina tafsiran nama pi judu'i ieu ing atase dopang korma. Nah, jadi atas pohon korma sanes ing dalam. Jadi lamun ing dalam mah teu pantes teuing kana pembahasanna. Jadi nu cocok nama ing atase. Makana ti dieu maknana makna ala. Jadi bi makna isti'la, paedah luhurnya. Jadi maknana berarti ti dieu arek ing atase tina naon, arek ing dalam tina naon. Jadi maknana ing atase urang tingali ta tafsiranna aya dipayun. Aya alaihi ieu tafsiranna. Ing atase dopang korma. Jadi fi ti dieu eta bi makna ing atase. Eta penjelasan tentang huruf jar lafad fi. Jadi intina huruf jar lafad fi eta paedahna kabagi dua. Nu pertama paedah wadah. Contohna almalu fil kaisi. Nu kadua faedah luhur. Contohna wala usollibannakum fi judu'in nahli. Nah eta contohna. Ayeuna urang tarkib heula tadi can ditarkib ku abdi. Bismillahirrahmanirrahim. Wa bihasbi ma qablaha la mauti'atu lil qasam usollibanna kalimah fil mudhari henteu narima diparentah kudu mabni patah maharopa sebab patemu jeung nun taukid sakilah. Nun taukid sakilah na mabni patah la mahalalah minal i'rab. Fa'ilna dhamir ana ku mabni dhamma mahal nasab jadi maf'ul mim alamat jama mudzakkar salim. Fi huruf jar judu'i majrur kudu jar alamat jarna kasra dhahir sajumlah jar majrur ta'alluq kana usollibannakum. Judu'i mudhaf an-nahli mudhafun ilaih kudu jar alamat jarna kasra dhahir.
Ai huruf tafsir ala huruf jar hi mabni kasrah mahal jar majrur sajumlah jar majrur talukana usoliban nakum. Nah jadi eta tarkibana mang. Ayeuna urang teraskeun kana penjelasan huruf jar lapan. Qauluhu an lil mujawajati wal bu'di. Qauluhu an utawi ucapan Kiai Musonib lapan lil mujawajati iku kadoe paedah liwat wal bu'di lan adoh. Nah jadi ucapan Kiai Musonib tina lapan ti dieu teh nyeta paedahna paedah liwat jauh. Nah nu ngaran liwat jauh urang tingali tina contoh namang. Nahu romaitu sahma anil kausi. Nahu iku sompamana lapan romaitu sahma anil kausi. Manane romaitu wis ngabalangkeun isun asahma ing anak panah anil kausi liwat adoh saking kekenteng. Jadi liwat adoh saking kekenteng eta liwat tina sasarana. Jadi anak panah eta liwat jauh tina sasaran. Nah jadi tina lapan anil kausi ti dia eta anak paedah liwat adoh. Ayeuna urang tarkib bismillahirrahmanirrahim. Romai fi'il tu mabni dhamma maharopa jadi fa'il. Asahma jadi maf'ulna kudu nasab alamat nasabna fathah dhahir. An huruf jar qausi majrur kudu jar alamat jarna kasrah dhahir sajumlah jar majrur talukana romaitu. Ta eta tarkibana. Ayeuna urang teraskeun wahiya la tadkhulu illa ala ismi dhahiri lal mudmari. Wahiya lan utawi ya wau qasam la tadkhulu iku ora manjing ya wau qasam ila ala ismi dhahiri angin ing atase isim kang dhahir lal mudmari oranana isim mudmar. Jadi wau qasam ti dieu eta cenah ge henteu asup kana henteu asup ya wau qasam selain atas isim anu dhahir. Jadi lain tina isim mudmar. Mudmar eta isim anu samarnya. Jadi dhahir eta isim anu nyata. Jadi wau qasam ti dia asupna kana isim anu nyata. Contohna nyata nahu wallahi la asrobannal khamra. Nah ieu contohna. Nahu iku sompamane lapan wallahi la asrobannal khamra manane wallahi sumpah isun demi Allah la asrobanna yakti ngumbe temen isun al khamra ing arak. Nah ieu contohna mang. Ayeuna urang tarkib heula. Wallahi wa qasam jar. Allahi al muksambih majrur kudu jar alamat jarna kasrah dhahir sajumlah jar majrur talukana fi'il qasam anu dibuang. Takdirna ay aksamu wallahi. Ay huruf tafsir aksamu kalimah fil mudhari henteu diparentah kudu ropa alamat ropana dhamma dhahir. Fa'ilna dhamir ana wa qasam jar Allahi al muksambih majrur kudu jar alamat jarna kasrah dhahir sajumlah jar majrur talukana aksamu. La asrobanna la mautiatu lil qasam asrobanna kalimah fil mudhari henteu narima diparentah kudu mabni patah maharopa sebab patemu jeung nun taukin sakilah. Nun taukin sakilah na mabni patah la mahalalah minal i'rab. Fa'ilna dhamir ana. Al khamra jadi maf'ula kudu nasab alamat nasabna patah dhahir. Nah eta tarkibana mang. Jadi tina lapan wallahi ieu ti dieu waona eta wau qasam. Eta wau qasama wau sumpahnya. Jadi mana nage sumpah isun demi Allah eta wau qasam. Nahu billahi la af'alanna kadza. Nah ieu contoh anu lapan ba qasamnya. Nahu billahi la af'alanna kadza nahu ikun sabang lapan billahi la af'alanna kadza manane billahi sumpah isun demi Allah la af'alanna kadza yakti migawe temen isun kadza ing samene. Ayeuna urang tarkib. Ba huruf qasam jar Allahi al muksambih majrur kudu jar alamat jarna kasrah dhahir sajumlah jar majrur talukana fi'il qasam anu dibuang. Takdirna ay aksamu billahi. Ay huruf tafsir aksamu kalimah fil mudhari henteu diparentah kudu ropa alamat ropana dhamma dhahir. Fa'ilna dhamir ana. Ba qasam jar Allahi al muksambih majrur kudu jar alamat jarna kasrah dhahir sajumlah jar majrur talukana aksamu. La af'alanna la mautiatu lil qasam af'alanna kalimah fil mudhari henteu narima diparentah kudu mabni patah maharopa sebab patemu jeung nun taukin sakilah. Nun taukin sakilah na mabni patah la mahalalah minal i'rab. Fa'ilna dhamir ana. Kadza kalimah isim kinayah mabni sukun mahal nasab jadi maf'ul. Nah jadi eta tarkibanna. Jadi contoh wau qasam sareng ba qasam eta tadi. Ya jadi wau qasam sareng ba qasam eta huruf sumpah. Jadi mana nage sumpah isun demi Allah. Nah eta nu ngaran huruf qasam, huruf sumpah. Nah mungkin ngeun sakieu nu parantos ku sim abdi dijelaskeun, kirang langkung nanyuhunkeun diapunten. Kin urang teraskeun tina pelajaran anu selanjutna nyaeta penjelasan huruf jar lapan ta qasam, lapan lam, lapan rubah sareng waw rubah. Nah kin eta mah parantos ku abdi
dijelaskan tina pelajaran payun ya. Jadi pelajaran ayeuna sampai dia baik kirang langkung nyuhunkeun diapunten bilih bisi aya kasalahan baik tina tarkibana maupun tina bacaana maupun tina penjelasana abdi nyuhunkeun hapunten hampura anu saageng-agengna karena sami abdi ge santri masih belajar keneh. Makana abdi nyuhunkeun kana santri anu parantos senior ngajina pilih bisi abdi aya kasalahan tina ngajina maka benerkeun bae mang dibenerkeun bae. Jadi abdi ge masih dalam proses penilaian keneh. Nah jadi ieu mah sing pamudahan manfaat pikeun santri sadayana khusus santri anu nuju belajar kitab amil ieu. Amin. Nah mungkin ngan sakieu. Terima kasih untuk kalian yang sudah menonton video saya, yang sudah belajar dengan saya. Semoga kita mendapatkan keberkahan ilmunya. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Cukup sekian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.